diatur ku ilmu fikih opat perkara hiji ubudiah, kedua muamalah, nomor katilu munakahat, nomor kaopat jinayat, memantak munutu mondok neraka. Neku maha boro-boro katorekat boro-boro kahakekat atuh syariat ge hese. Numendak ke kula ikat ka kota sedih jasa nelenu salat di Al Ittihad atawa di Al Azam kopeahna ka hareup atawa kadang-kadang bukna ka dieu barang di deuleu jaca kula polisi tamah Allahu Akbar. Polisi teu ngaji tapi tah iyalah ieu bersyariat bae belumna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ku Raja Namrud 10 Asyura masyaallah. Kaluar tina lauk Kanjeng Nabi Yunus alaihi salam disemprotkeun ku lauk nun tanggal 10 Asyura. Waduh luar biasa 10 Asyura. Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam ketika diinstruksikeun titah nyeun kapal Kanjeng Nabi Nuh nyeun kemudian nu ariman jeung hewan-hewan sajodo-sajodo kur dipuatkeun ka kapal dipuatkeunlah ka kapal angkleng-angklengan di luhur kapal mendarat di Gunung Ararat Turki ialah tanggal 10 Asyura. Begitu turun lalapar kabeh. Kanjeng Nabi Nuh coba sesa-sesa kumpul-kumpul dikarumpulkan sesa aya gandum aya korma roti bubuk-bubuk.